Halo guys, kembali lagi di channel kami CLK TV. Jangan lupa like, komen. Ih, satu lagi mana? Dan subscribe. Karena subscribe itu gratis, Gratis. Gak ada ruginya. Pencet tombol subscribe. Subscribe. Tinggal pencet tombol lonceng aja biar kalian nggak ketinggalan notifikasi dari video selanjutnya. Oke. Subscribe guys, subscribe. Dadah. Selamat nonton. Banyak yang bikang. Si naon sih? Hanya HP. Biasanya kemana tuh? Apa yang kemana? Keur Gusti teh di mana? Eta di betul Lucia keur beuting. Cina HP naik setruman masa kapalingan keneh bae. Ya Allah, aing ge ieu cek tukang dagang nama ieu sia. Aya kuncian pengaman anti maling sia mah. Tapi eta kunaon teu bisa, teu berguna itu doang nama. Anggal dulu sih udah nges, aduh. Kata amat teh nya nu maling. Nyauh aing mah geus ku aing kanyahoan ku aing. Ditengkas ku aing. Saha teh nya nu maling amun kapanggih ku aing dah. Setoran keneh aing mah lieur. Emang setoran keneh bos, cenah cash ya meulina. Ih, setoran keneh lah, aing boga duit di mana? Bos ya mah. Oh, setoran keneh aing mana ge. Bingung aing ge. Saya bawa kenalan juga pinter henteu. Kena kanyahoan gitu teh gitu doang di film-film malingna. Lieur aing mah. Nyenek tahun baru, HP jadi setoran leungit ieu, aduh aing terlalu sombong gitu nya. Lieur aing. Sia mah ongkoh hirupna sombong teh ka batur. Lantakan anu nyokot. Sayulah aing mah neangan jelema pinter bae lah. Ayo, Dia boga kenalan. Loba ngabadeg. Oh geus, ayo. Ayo. Langsung berangkat yuk rong kos kibe. Ayo. Ayo. Geus gedeg yeuh. Aduh, selamat ya aing ka imah bos Arif hulap ya. Main ajan ka dieu ka dieu padahal aing keur peuting geus operasi jeung manehna. Geus teu kuat ieu tompel aing geura dipiceun. Bobo ieu bos Alif dijual selangan bae ieu hasil keur peuting. Aduh. Tadi nama aing lagi anak buah aing. Masa nong semayan. Main ku aya bae tenang semayan segala. Ada naon eueuh, semayan di paling moal. Men kitu mah pelak ganja, hobe aing daek naong anak. Sebari ngalinting heulan pan bayar saisep dua isep ngajongkeng pan. Dek kene kan mah anak buah aing lah ngajual HP. Sina mah operasi meh na. HP si Uno ngecat. Kong. Kong. Naon, Bas? Senang sih nak jual barang, dijemputan bae. Kayak gitu lah apa jemputnya. Aing lah lulus, Bos. Pan urang keur penting pantes operasi. Balikna subuh. Geus lah bela bae teh lah, sina nak operasi, jual barang lah tapi Aing Ih, panggoan aing, Bos. Ya. jual kana saha HP-na. Cik ngomong itu be. Ah, mamang ngomong kitu mantak boga duit. Eh, sia mah teu nyaho kalau baheula loba duitna. Yuk, tanya yuk, gandeng. Mang. Naon dia? Nak jual HP ya, Mang. Naon dia? Jual HP. Jual HP. Ayo jual HP na. Ieu mah tuh HP na beuh, leueur be serba leueur, serba leueur. Dirinya mah loba jandaan pada gitu. 300 meureun dia mah. Aduh, be minyak 700 deh. Ayo para duit tuh. 1 juta. Juta be lah. Ya, gope lah enggak sih ya. Be. Banyak di bos. Mahi mau operasi. Mahi lah urang. Oh, bos lah. Itu ya. Oh, hitung. Kembalian lah. Ulang, geus. Oh, kayak babe bisa catatan jeung janda. Tuh, be. Nu nyala. Ya. Belum bosnya. Lumayan ya aing tahun baruan boga HP anyar. Mantap. Lancar. Oh iya nya, bos layang ya pakai operasi be nya. Oke, siap. Ayo bos, di mana ya? Mana di mana? Ayo be, yang jero. Ya. Assalamualaikum. Wih, serangan sakti amat ya. Kiai mana ya? Di mana nya? Bah, siap. Bah. Wah, serem amat. Ayo naon ceng ka dieu. Iya, budak ya. Tuan Diuk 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 diuk. Aya maksud naon aceng ka dieu? Iya, HP budak kan penting leungit. HP saha? Jelema ieu nu mana nu kaleungitana? Iya ya, keur penting. Oh, iya jelemana. Emang kadeuna ge beungeut teh beungeut apes. Abah kok nyaho sih? Naon sih anu teu nyaho? Abah mah kabeh ge nyaho. Emang leungitna di mana, Ceng? Ya hareupeun imah, Bah. Imah maneh lain. Oh lah, imah urang keur hes, Bah, urut main judo, jentaran. Oh. Tadina tiba jentaran, Bah. Us tiba-tiba urang coret-coret, terus kaesan. Doang aya nu nyirup tah. Bah, mah tah, Bah. Oh, kadang-kadang. Sia, abah boga cai ajaib ya. Bang. Pokona mah di dieu kadeuleu kabeh kagorengan batur. Bener bah ye, caina. Teu percaya maneh. Dong cai kobokan di warteg ya, Bah. Geus coba be deuleu heulan deuleu kumaha sing deukeut. Oh. Deuleu. Sing deukeut. Terus deukeutan. Ah. Geus pokona mah ini masih beungeut dengan ka beungeut aceng ya. Cicing, cicing. Oh. Hah. Tah, ceng, kadeuleu ku aceng ayeuna mah. Den, kadeuleu kabeh kan kelakuan batur. Oh, iya, Bah. Terus tak kumaha, Bah? Balik di mah atuh urang, Bah. Ih, ku abang geus diterawang, ceng, geus jauh. Moal kapanggih. Ayeuna mah geus be ikhlaskeun bae lah, nu geus mah geus. Atuh, Bah, urang balik be nya. Nuhun nya, Bah. Hao geus ceng, ayeuna mah sabar be lah. Jahirup mah peurih, ceng. Padahal mah abah ge peurih ieu ti tadi deuleu cabe di dieu, bawang, peurih ieu karage. Haus, Bah, urang balik be nya. Oh, geus. Ya, ya ampun tah. Sang pelan gede lah. Oh, geus. Ade, ceng. Makana hati-hati nya engke mah. Oh. HP aing suang kapanggih deui ieu mah. Liau. Kasih tadi naon nih Baskom jauh naonan. Ayo bege siapa aing doang pan ben dulu. Eh naon naon eueuh. Aya, musuh urang teh preman. Urang nu mana? Tompelan. Saya lah kurang tangkeun sama datang yuk. Oh. Geus lah ulah ka rumah sakit ka dukun serba bisa bae. Iyalah. Rumah sakit mah bisi kurang duitna. Si mahalnya. Emang aya bos boga kenalan? Boga kenalan mah yuk. Gimana tuh ieu ya? Iya, ayo ka ditu yuk. Assalamualaikum. Dulu kenalan di mah aing mah. Sakti jasa aing mah sieun ya, Bos. Bos aing mah sieun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, Ceng? Ka dieu. Iyalah bah, anak buah ya yang operasi sina beungeutna betompelan. Titahan saha diuk, abah can nitah diuk. Nangtung. Nangtung heulan. Pelit amat dak dukun. Ulah macam-macam. Ka dukun mah. Ih, cai mah maling anu tadi ku aing diterawang teh. Ya. Diuk aya naon diuk. Diuk. Mana tompelna neuleuh abah? Yo bah tompelna ta. Isina cenah tompelan bae. Mana abah neuleuh? Eta bah. Ah, eta gampang ceng nu geus kieu mah deuleu. Lah, leutik. Ieu mah asal aya duit 500.000 be lah. Kan eta dukun nyawan be nya urang buka duit 500.000. Oh iya aing mampu ya. Ya lagi 500 beak buru. Teu kudu haruas harewos abah mah geus nyaho. Kabeh aceng. Terus si iraha bah operasina. Naon abah? Ih, abah mah duit heulan dieu. Ameh lancar maca doana naonna mantrana pokona mah aya duit mah abah mah lancar. Aduh bah, ku aceng berapa tadi? 500.000 bae, ceng. Bisa ditawar tuh bah. Naon, tapi ieu tompelna sapotong bae lamun ditawar. Embung ge bah, awak aja. Terus kabeh duit Mangkana. Tah bah, pas 5. Kudu langsung bah ieu mah. Oh dong, hitung heulan. Abah besi dibohongan. Hop, hitung bah lah. Bener kan? Oke, oke. Jeung mainan tuh bah, duit. Ulah loba tanya, ceng. Besi di Ih, abah bisaan ngeluarkeun plastik, abah mah pesulap meureun. Geus ulah loba omong, ceng. Hayang cager ongko, nu penting mah eueuh tompelan be. Oh, Cager ge. Menang bonus eta plastik. Geus ulah loba omong, si dicekek ku abah. Oh, bah. Geus deukeutan aceng ka dieu. Deket. Aceng peureum bae nama. Peureum. Ulah peureum kotok. Bismillahnya. Udang-udang, naon sih lemah amat. Mantap ke situ doang ge. Geus pokona mah ayeuna mah tompelan ceng, dijamin 100%. Oh, tompel leungit. Wih. Anu bener bos tompel aing leungit. Oh, bener. Wih, suaranya beda. Beda kumaha? Beda keur mah sia. Aleuy tah aleuy. Ih. Nuhun ya, Mbah. Dibere bonus gitu ku Abah. Atuh, Abah mah bager, ceng. Orang bayarna cash menang bonus di Abah mah. Oh nya. Atuh, Abah. Geus ayeuna mah geus cager nya. Ju aceng rek naon menta naon deui. Geus bah moal menta naon deui lah, nuhun ya. Oh, oke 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 oke. Balik balik aing es. Ayo balik lah. Bah balik lah nya. Oh, balik ka ditu ngade. Atur nuhun ya, Bah. Weh, salah ngalunjak amat ka Abah. Cium. Atur nuhun ya, Bah. Iya, aduh. Geus mah ngeupelan jangan sibere. Oh, geus. Balik Teuing Abah mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tangguhan, Bos. Aduh, lumayan ye duit jeung tahun baru. Aduh, aing jeung meuli HP ye. Jeung meuli paket, nah, paket smartphone unlimited. Aduh. Mantap pokokna mah. Oh, jadi eta bosnya dukun sakti jasa, aing jadi berubah ke kieu. Tompel aing leungit, suara aing berubah. Buka-buka ulah kena culun teh. Mana ngebuka baju ka kalau luarkeun. Oh. Terus ya baiklah. Iya.